nyunkeun berkah doa na sugane dijabah abdi nyanak cai dina aqua. Ah sare kare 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 kare. Sangaranana Udin, Udin. Bin Jai, Jai. Ilah, wajah sare. Udin bin Jai. Allah masyaallah masyaallah. Syifa'a haqqa. Insyaallah wajah sare. Udin bin Jai. Ya Syafi'a Allah. Atu kudu ancang-ancang pan aing praktek. Jeung Kiai inumkeun sawareh ka budak terus kompreskeun. Nuhun Kiai sing diijabah, putra abdi sing engal sehat. Amin. Kiai bade pamit abdi, mangga. Ieu mah ala kadar bae Kiai lah kanggo mese rokok. Ulah kikituan urang teh jeung tatangga ieu teh tatadi atuh. Semah balik Kiai asup ka kamar dibuka eta amplop 3.500. Kiai langsung ngagledag pingsan jeung Kiai nyaho Kiai mah jeung reuhakna. Pelecehan eta merkosa ustad euy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabar seta mancung aing pese. Sadar aing sadar. Gaji Muhammad Zeta tinggi. Aing benek. Was, was. Saingan sakara dieu. Nek ngeuleu aing meureun. Subhanallah. Sok melotot, melotot ini. Polototan, ini ijit polototan ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin. Wa ala ali sayyidina Muhammad. Adada ni'amillahi wa ifdalih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ صدق الله العظيم والله أعلم بمراده. Selamat jalan Haji. Teh jagaan teh. Langsung mau ke Sumedang. Selamat perjalanan, mudah-mudahan balik ngeborong tahu. Doakan, doakan. Sing panjang Yesua na. Sing disehatkan tohir batin na. Amin ya Allah ya Rabban. Es atuh buka dia ka aing. Ampun. Aing mah. Aing ngomong sorangan tadi dulu. Ini, meni Marius, Marius. Kita ngomong di dia. Bobo, hei. Itu nilai pak isi itu. Ya, kadia tak kadia. Look at me, look at me. Aing meunang ngapalkeun dieu. Pengatur waktu penata acara nu kusimkur yang dipihormat wabilusu segenap para panitia penyelenggara Gebiar Muharram. Khusus keluarga besar Pondok Pesantren Nurul Iman dan warga masyarakat Cibaduyut Wetan. Kersana abil khusus Kang Kiai pimpinan Pondok Pesantren Nurul Iman. Berikut para alimul ulama, para kiai, guru-guru simkuring nusamina fahadir di haflah mubarakah. Nukalintang kusimkuring dipi hormat. Mudah-mudahan marantana masih diperanjang dan yuswan aku Allah subhanahu wa ta'ala. Oke, ke aparatur pemerintah setempat baik sipil, TNI, Polri,
di jajaran tingkat ripika kecamatan, desa ataupun kelurahan anu sami nafahati di haflah mubarokah, mudah-mudahan doakeun sing dijadikeun pemimpin-pemimpin anu amanah. Abil khusus harapan agama, harapan bangsa, para calon-calon ulama Allah, para santri. Siap santri? Siap. Kemana? Balik. Calon-calon ulama Allah. Amin. Sing dikabul. Amin. Sing diijabah. Amin. Makana lamun ceramah di hadiranku para santri asa regreg hate. Ternyata masih kene loba ya penerus-penerus pejuang agama ya. Alhamdulillah. Sing baranjang umurna. Amin. Sing istiqomah di pasantrenna. Keun anjeun ayeuna perih, anjeun ayeuna diledek jadi santri, dihina, dipandang sebelah mata, tapi kalau kalian istiqomah sekarang di pesantren, yakin satu saat Indonesia akan membutuhkan santri. Takbir. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Keun bae ayeuna dihina, diledek, dianggap kuper cicing di pasantren, lamun urang istiqomah ayeuna di pasantren, dina hiji waktu urang nu bakal dibutuhkeun di Indonesia. Rasakeun ke santri saksian tinggal jalma bara rodo ke di Indonesia, mulai hadakal tina kabodohan anak, mulai sadar tina kabodohan ibadah anak, mulai malalikir jalma bodoh, hayang sholat tenyoh elmuna, hayang wudu tenyoh elmuna, hayang maca Quran tenyoh elmuna, datang ka ulama sepuh geus dararaya, kiai ke sepuh geus dararaya, rek menta elmu ibadah kasaha eta jalma bodoh engke, pasti ka santri nu ayeuna nungke bakal jara di ulama. Subhanal yaum rijalul rad, lamun ieu kalimat dihartikeun, santri hari ini adalah ulama-ulama di masa yang akan datang. Takbir. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Siap santri? Siap. Ke mana? Balik bae siap atuh. Siap ngaji siap? Siap. Siap ngaji siap? Siap. Jangan ditan awak kurang selawatan heula. Gaya nangus-nungus ararapal wes arerea. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin. Allahumma cak udang sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi salatan daimatan bidawami syakir nukahiji khusus kanggo para santri ulah waka hayang gaduh istri lamun anjen acan bisa ngaji lamun anjen acan bisa ngaji lamun anjen acan bisa ngaji. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi daimatan bidawami mulkillahi. Syakir nuka dua khusus kanggo para pemuda lamun hirup hayang bahagia jauhilah pengaruh narkoba rerejengan
jeng alim ulama rerejengan jeng alim ulama Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillah insalatan daimatan bidawami mulkillahi daimatan bidawami mulkillahi wa sholli wa sallim wa barik alaih ya syair ka hiji ka dua nyieun nepi ka 100 ya teh kan encan gitu kerak dua we heula para urang sami-sami manjatkeun biji syukur kehadirat Allah subhanahu wa taala salawat wa salam moga tetep salalawasna dilungsurkeun ka junjungan urang sadayana habibana wa nabiyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kepada dzurriyah-dzurriyahna keluargina para sahabatna para tabi'in atau tabi'in kepada ulama-ulama salihin katut kepada pengikutna khusus urang nu hadir di tempat mudah-mudahan urang sadayana masing kengeng syafa'atul uzmana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam lewat mimbar ieu simkuring haturkeun ka sadayana wilujeng taun baru Islam Happy New Year to Hijrah menang ngapalkeun bieu teu kudu emprak asa dipaud aing diemprakan cicing. Selamat tahun baru Islam 1441 Hijriah. Mudah-mudahan di tahun baru ini insyaallah kita selalu dilindungi dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kekurangan, kesalahan, kehilapan, dosa-dosa urang di tahun kapungkur kamari mudah-mudahan sing dihampura ku Allah. Amin. Amin ya Allah ya Rabban. Amin ya Allah ya Rabban. Ayo momen seperti kieu kudu terus ditingkatkan gebiar Islam, syiar Islam terutama memperkenalkan ke anak-anak urang tentang tahun Islam, bulan-bulan Islam. Ula eleh ku bulan batur, tahun batur, ai tahun batur dirame-rame. Desember ka Januari nini-nini tiberang keneh meni marilit tarompet. Dan teu melakna ti corona da. Bener eta serius tian baru Masehi, bener teh? Kadang-kadang datang aku ingin di Cikampek Desember ke Januari menjelang malam tahun baru meni rombongan aja kemana Monas ji Monas ayo di Monas ii tahun baru ji meni ngabring panggung nage gede miliaran harga nage diayake encan ditambah ku Ancol panggung negala lede menjelang tahun baru giliran tahun baru Islam ya Allah paling banter pawe mamawa obor kakain matara miluan asok bengek atau hasil pernah peserta nanti ini cik atau air ada gaul ulah obor kema ulah neon cocokan budak singkaralip tenung gitu tak memodal gara meni indah merenan ente polusi ente Masya Allah obor awi batur dituaran tangkal gedang dituar dijian obor milu pawe taruh muharap nini aki-aki balik pawe singgah lolir balarengek mabok hasil obor ya Allah ya Rabbana cing atuh tahun harap marada gaul lah neon we untuk kabeli tihang listrik gotongan pusing eh meni mung memodal yang Islam mah ya tahun baru batur tarompet meni opat saya dibeli benar petasan di Bareuli ngabring nu ka Jakarta di Bandung di pusat Bandung rame malam tahun baru panggung ager-ageran tiluhor keneh di Monas cing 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 suara yoi suara redan jelma di Monas ini asepnya ho pada yang ngelenak pipi mana-mana yang kaditu itu buka ongkos ajar ku Ancol panggung gede tahun baru Masehi lebur lebih edan deh wae giliran di lebur aing muharaman ibu-ibu TK taman kadaluarsa nyara kalki timpling tak dung dung tak dung tak dung dung tak dung leheng keneh di lagu tejauh tiadana dengan hamawiyo mismis
Maraman nini-nini weh. Barudakna di mana? Jalan. Kala leceung. Saat tingali. Kadang-kadang kuring sok nyeri hate. Di Monas ager-ageran malam tahun baru Masehi, musik ager-ageran waktu na maghrib adan di Istiqlal bari rada deket ka Monas geus teu didenge eta adan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Monas. Adan-adan, edan-edan. Beres adan maghrib di Istiqlal, di Nurut Taqwa, Nurul Huda, Nuri Lingkungan Monas, Ancol. Anu kadenge di Masjid Tadarus. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Masjid belah itu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kerzikir kamu. Ancol. Geus teu dihargaan eta jalma ibadah. Bener teu? Menjelang tengah malam. Mungkin meriah si garwek. Tepuguh dedengan. Tengah penting. Tunya bibir aing mah loba. Ya Allah ya Rabbana. Menjelang tengah peting hitung mundur 10 detik. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dan tengah peting. Kakinya di atas. Sing jerungkoh jelek. Arah redan. Mabok, maksiat, judi, arah raya, kadorakan, kumpul didinya. Benar? Isuk-isuk Allah ngirim cai ke Jakarta, banjir, gubernur molohok. Ini kiriman dari Bogor. Nah, orang Bogor dituding. Coba lah orang Bogor kabeh ngarah omong, sorry, aing tengirim cai. Musibah teureun-eureun di Indonesia daratang, bencana di mana-mana. Gunung sing meledak, tsunami terjadi, gempa di mana-mana. Bener? Ulah nyalakeun sasaha. Introspeksi diri, bisa eta musibah nu diturunkeun ku Allah ku sabab urang perilaku urang anu ngondangna. Bencana datang teu ujug-ujug aya nu ngondang. Enya nu nyieunna mah Allah, nu ngabeledageun gunung Allah. Nampelokkeun cai laut di tengah laut ka darat jadi tsunami Allah dengan kekuasaannya. Nu ngagoncangkeun taneuh Allah gempa ngaranana. Sing koceak kamari diri bere gempa geuning memeh isak. Pusat gempa di Banten ngagoyang sarerea sa Jawa Barat. Kuring keur di Jampang segaranten. Karek nepi ka imah panitia jam 7. Diasongan dahar di Jampang mah kitu. Aing mancan. Ingat tak tunda jadi kabahas kuai. Ya bajauh hai. Ya gitu main tadi ke Padang lah. Kan jauh dah tiket tak mahal. Di Sumatera Padang. Gak cicing sih ah. Palang. Ya Allah ya Rabbana. Karena kita asongkan sangu jeng piring. Riuk-riuk boboko joget. Anu baroga imah laluncatan ka laluar aya naon ka Haji Lini anu kamari kompak sarere aya gempa ning kuring geus milu loncat dasian imah namru panitia pajalan kabeh jeung budak ora tato ngejublak loba la ilaha illallah cekuring eling aya naon jang Lini ka Haji gempa jadi kudu dikir la ilaha illallah jadi mamatahan aing. Beres gempa dari adzan Isya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kabeh kamari sing salat Isya eta nu ditato eueuh salat.
Berarti aya kesimpulan naon kesimpulan anak loba jelema ayeuna karak sieun kudu dijieuna tapi teu sieun kanu nyieuna bener karak sieun ku gempana tapi teu sieun kanu nyieun gempa saha Allah eta nu ngondang bencana teh geuning sia eta cek malaikat supaya eling terus geus gempakeun we terus lah kan di bareng goyang mah eta gempa. Loh, preman oge. Ya Allah ya Rabbana. Nu nyieun Allah, leres teu? Leres. Can pernah kadenge beja sugan gunung meletus gara-gara di kompak insinyur. Insinyur di gunung. Meletus, ayo meletus. Paeh insinyurna deureuwek monyet di leuweung. Nu nyieun tsunami Allah. Dan KDGP jasukan profesor di tengah laut ngomecai laut aja tsunami pae profesor leg teri nunyian gusti ngat eta kajadian daya nungondang tuh ujung-ujung contoh logika budak letik ciri yang harap ke bapana cik bapana kunonjang cerik dicabok pak kusaha kusi aa nalan cik mana mereka nyabok non sababna apa si aa ku ujang rag belah kena batu wajar nunyian cabokan lanjutnya tapi nungondang cabokan kelakuan adina nunyian kejadian di alam Allah dengan kekuasaannya tapi yang ngundang kejadian ini adalah perilaku jelema anu ngetian dosa tersyukur kukur maksiat baik Allah benar makanya ketika datang musibah datang teguran kabeh kabage satu makan nangka semua kena getahnya makanya salah kaprah jelema dielingan ku kiai ngalawan masing-masing kiai kuring doraka kemal ngarugikan batur iya cek saha tengarugikan batur datang bencana kabagean rugi tuh tsunami di Banten numararot jelema dosa wungkul lain loba santri jadi korban tuh di Lombok gempa bumi nah numararot jelema doraka wungkul maaf loba jelema keur ibadah di masjid jadi korban bener deh can pernah ya musibah musyawarah sugan tsunami ngobrol cek tsunami belok imah kiai liwat imah kiai ge kakeum untung kiai na salamet naik tangkal kalapa pake kolor ke samping geus ka bawah tsunami ti heula untung kolor pageuh coba lamun jeung kolor na marosot ka bawah kamana eta hiber na manuh cicing nini kos nu ngarti wae sia ieu urusan kiai cicing jangan memikirkan burung cicing santri ya cicing leutik keneh sia ya Allah ya Rabbana geuning datang meteguran kabeh kabage makanya dielingan ku kiai teh nurut ieu mah dielingan ku kiai masing-masing kiai coba lamun kiai nasaruana cek kiai alus mending masing-masing ameh aing teh capek siapa ya mandi sorangan ayo kiai mending kitu ayeuna mah sugan bener teu ngeunah we ngajak masing-masing ka kiai aya nu maot mah keukeuh we kiai nu disusul kok malah bencana anu bisa ngamandian mayit tangripu eta ayo kira ku mayit ku dilelep-lelep ka kulah leuhung samun anakna nu maot beunghar kreatif cek anakna geus ari eueuh nu ngamandian mah mayit bapak taekeun kana mobil bawa ka mana steam mayit di steam gila seuseuh sakalian oh ke di steam lah pake kanebo meh tereh garing eta mayit terus dikit ame herang banget mayit ulah dikubur bawa ke showroom siap kredit mayit gitu ya guys butuh ku kiai butuh tetap doa ke dia para ulama para kiai para asatid sini para anjang dan Yesuan amin ya Allah ya Rabban ya Allah ya Rabban jadi ayah nungondang ya musibah teh ayah kan untung weh ayah kena benteng kena ya lamun eueuh santri hesok embrak kula santri aja lamun geus eueuh jelema nu ngaji maaf Allah mampuhun ngancurkeun Indonesia sakaligus komo ningali denah Indonesia peta Indonesia lautan dengan daratan masih kena luas lautan
lama ditamplokin cair laut, langit kabeh Indonesia, langit hancur. Tapi gue nonton di sekaligus kan ku Allah, ayo nunga bentengan kene di Indonesia, saha iya di antara santri. Lama ngesewe santri tingnya kemana ya Indonesia? Tuh benteng orang tuh, para ulama, para santri. Masih kena jelema nu betah diuk di tempat ibadah, saha santri. Masih kena jelema nu betah diuk di tempat ibadah, saha sepuh orang. Nuwiri dan timag di BK Isya i'tikaf mencetan ramo nama maca tasbih nyepeng tasbih maca hamdalah maca zikir tuh masih kena jelema anu nyekal Quran netep Quran bari dikeluarkeun suara kori maraca Quran lamun geus teu aya nu kalari tuduh kaya Indonesia. Komo ningali penelitian kamari cek ahli teknokrat mana Australia bahwa di kolongan pulau Jawa yang geus kosong tanah. Logikana bae, pasirna kan unggal poe disedotan di angkatan. Batuna digalian terus-terusan. Encan lumpur geus bararijil. Kula pindo geus beak ka lumpur. Sedangkan eta teh penguat daratan, penguat bumi, tanah. Jeroanana ieu beuteungna taneuh geus bararijil ka luhur, berarti kosong di handap. Lamun digebrakkeun ku Allah, leuk leungit Jawa. Tapi kos nu heueuh siga nu sieun aya di kitukeun teh. Kata nini jika nu ngarti dibawa ngaji balik weti dia kedul deui sia ulah kitu ayo rajin ibadah insya Allah berarti aya nu ngondang musibah teh aya saha nu ngondang nasib pernah dikomentar ku Mang Haji Roma Iraha irama aingnya boga pernah di komentar ku Mang Haji Roma. Assalamualaikum Mang Haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarnya Bang Haji, sehat? Alhamdulillah Bang Haji, Indonesia banyak musibah Bang Haji. Astagfirullahaladzim sugan aingnya baheula sering kuring nonton kerletik masuk lalajo layar tancap bahwa sok ayah ayah film itu jauh tiberi prima si dono yang Roma Irama itu jauh tetak layar tancap kuring kerletik sok lalajo Roma Irama satria bergitar naik kuda oma mau gitar oma ngenahin sorana halimpu nang oma teh ngeges biji le film lagi surak nonton depan jeng eta musik oma eta oma rek bijil gitu jeng jeng bijil kuda terutak oma naik kuda sarana neta aing astagfirullahaladzim ah bener dendam orang dieu menit di dinding kelir udah akar penting aja di Majalengka kuring nyontokin suara eta kuring nanya sarana eta suara Kang Haji Asep Mubarok niru suara kuda meningeunah ngajawab nate aing di dieu sarana eta kuda kakak rakaya jamahwan nyebut kuda kah cirian cibaduyut ku aing awas atuh teu ngeuna aing disebut kuda mah oh malu patak kuda ketembak kena sukuna getihan diusap ku oma astagfirullahaladzim sungguh kau terlalu semua perbuatan yang jahat akan ada balasannya insyaallah. Assalamualaikum oma majeng penjahatnya assalamualaikum wae wagahna oma teta kelumpat ayah awewe nyebrang kau kah itu Rika Mumun oh Mumun maaf aku salah melihat kau Mumun terima kasih assalamualaikum oma Maji
banyak musibah di Indonesia gara-gara siapa? Di komentar ku Bang Haji, kunaon loba musibah? Itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya. Loba jelema geus poho ka Gusti. Itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa lebih pemimpin serakah, benar? Di zaman sekarang kata ciri oma eta lebih oma nyanyi tungtungan muria gak begitu aja eta. Banyak orang Islam yang tak sembahyang. Betul. Untuk tahlilan, ngaramkan muludan, ngaramkan rajaban, taramaca Quran, berjamaah, ogengan kurduaan. Lamun geus nginjam duit. Lah jadi gadinya-dinya eta lagi. Ka tukang kredit. Atawa karentenir nginjem na 1 juta ngembalikan 2 juta pajarkan mah ngomong na nulungan padahal mah nyiksa riba haram. Bang Emok eta nu ngondang musibah hiji loba jelema geus poho ka Gusti di adana noyot baik. Jablok gue harupan TV terus pamajikan kasih toel kan adan maghrib karena kayak adan tenang bet ayo mah deket ya kan masih tinggal ngajol tapi tinggal ngajol saya kan kerame persib ya eleh wae ya biaya miliaran nyewaan pemain luar ngasupin tuh bisa ning aing. Tadong jeung wasit-wasit tak. Pusing. Dar komat, Kang geus komat, eta geus komat, karake komat. Lah paling ge tiluan, atuh jeung manehna jadi opat meureunan. Kang itu geus amin di masjid, karake amin ka hiji, rajin ngitung amin sia eta. Kang itu geus bubar di masjid. Lah tenang, teu magrib ayeuna isukan pangih deui. Sok tahu. Rasan umurna rek nepi ka poe hareup. Kumaha mun geus ngomong kitu Ajroil datang? Benar. Loba jelema poho ka Gusti. Allah. Ngangkatkeun beas mah 2 karung dipanggul ku tak-takna leungeunna kuatan ngangkat barbel besi 50 kilo besi diangkat dengan tangannya kuat tapi loba jelema jaman ayeuna teu kuat ngangkatkeun leungeun teu kudu mah beas sakarung teu kudu mah semen sasak teu kudu mah besi 50 kilo ngan ukur mawa kalimat Allahu Akbar lohor opat asar opat magrib 3 isya opat subuh 2 loba jelema geus teu karuwateun eta nu ngondang musibah tong diemprakan bisi bapak sia nu kitu cicing kembali ka imah dicekek ku bapak maneh cicing ulah emprak polototan mun aya bapak maneh di dieu. Astagfirullah. Loba jelema geus poho ka Gusti. Allah. Ti ada na noyot komo subuh. Kadang-kadang ieu mantak ieu, maka aya pasantren teh sok yang qiraatna nya suarana ieu masyaallah. Seni kudu aya. Dina adzan make seni panjuna. Keluaran pasantren Nurul Iman datang ke lembur adzan masyaallah nikmat. Nu tadina teu hararudang subuh masyarakat salam lembur kabeh milu hudang. Ngabring ka masjid. Si Edi. Geus nyaho si Edi nu adan barelik deui sarare deui. Si goblok. Ini ka masjid teh panasaran hayang neuleun nu adan. Ieu penting mantak lamun di lembur eueuh santri eueuh pasantren maaf asa pareum syiarna ibadah. Tapi di kampung aya pasantren aya santri hirup syiarna ibadah. Leres? Sok lamun eueuh santri di lembur. Ngandalkeun sepuh bae tiap subuh pan karunya asa ngadengekeun festival aki-aki. Tiap Januari nu ngahudangkeun lembur belah ditu astagfirullah. Nu molor mungkin mebes. Asa digerean bujur. Tetangga lembur belah ditu CS na deui aki-aki.
eling eling umat awah nu areling aki-aki frustasi awah nu datang tunggu main nage sare di Paimaran udang-udang jam 11 atau main nage tuh sholat subuh awah batur dar lemur belah ditu aki-aki deui wae para kabara wargi ti paling kulon wetan kalir kidul nagara gara rugah gugah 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 sakedap deui subuh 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 mangga gara gajarai gara gajarai ari geus dicarai mare sarare degeuk bae aki-aki napikun atuh batur geus sararudak ti pasare nya sarare deui tutur mah subuh di masjid opatan opatan subuh aki-aki kokol bedung pasaran siap santri jadi pengganti siap siap jadi pengganti imam khatib kudai penerus kuring matahari wang palurah heureun mah loba gantina camat heureun loba gantina bupati heureun loba gantina presiden heureun loba gantina komo artis bener ribuan artis balatak tapi calon ulama, calon kiai, calon imam, calon khatib hese neangan gantina buktina naon buktina percetakan calon ulama percetakan calon imam, calon khatib nuarana pasantren ayana geus mulai kurang peminat-peminat bener? Kadang-kadang indung bapana teu bangga anak hayang ka pasantren jak naon sia ka pasantren di pasantren mah sia moal boga ijazah lamun teu boga ijazah moal bisa digawe lamun teu boga gawe moal boga duit lamun teu boga duit moal bisa dahar lamun aya kolot ngomong kitu istighfar deui sia buru-buru sadat sia sarwa jengal ledek kana ilmu pasantren ilmu agama bener maaf sia sia mubarok bisa kikian di pasantren baheula di pasantren don ngaliwat tunggul aja ngedahar batur boga iman neng nang rajaban engge di mana deui kukumpul tina rajaban batur boga mobil boga ngedidit kada kontan mati mana atuh kabayar kumu haram ge ayeuna lamun ngarti panitia cicing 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 mata ke santri dengekeun meuning kene jadi kiai siap sabab kiai teu wauh jeung moneter sabab moneter sieuneun ka kiai buktina naon petani lamun hayang boga beas ti mimiti melak pare ngurus sawah nepi ka panen jadi beas sabara bulan pak petani teh 3 bulan karah jadi beas mending jadi kiai hayang beas cukup kudu 3 bulan 2 jam jadi beas ai kuring tiap balik ceramah ti panitia sok aya beas na mobil teh biasana biasana 2 jam jadi beas teu kudu 3 bulan biasana hayu di dieu teu biasa mah nya biasa keun ih petani hayang boga cau asak ti mimiti melak nepi ka panen sabara bulan pak setahun karak cau asak mending jadi kiai 2 jam cau asak yes 2 jam ceramah balik kardus dibuka di imah asak cau biasana itu itu biasa mana biasa tuh kadang-kadang jadi kiai jadi ustaz sok kapitnah wae berkat pernah puring baliknya arek ceramah tapi kalau kasih terlambat keberakal petingan budak sebaralik budak lalutik muludan marawa berkat padahal di lokasi karak sambutan budak bunga merenan balik tihula mau berkat bari solawatan amprok jeng kuring di gang karak datang kuring sallallahu ala muhammad balik na menang berkat hanya kal gening saeutik merenan di leg-leg ustad hancurlah hatiku atuh aing dipitnah ceramah encan geus dipitnah leg-leg berkat
haji wira tabu dakade sakare-kare. Macan naon siap ye? Sholawat Pak Haji. Nu bener ai sholawat. Tadi bener. Sina sia teungeuna. Berkat seutik dileg-leg Ustaz. Maksudna naon? Nya Ustaz mah sok panglobana wae. Beda gawe. Nah. Sok hayang akur wae. Kitu. Biasa. Sok beda. Mudah-mudahan ya loba pengganti imam di dia, ulama khatib, amin. Ya Allah ya Rabban, belajar kiroatna azan muadzin enak. Lain ulah ku aki-aki, leres teu? Ulah ku aki-aki lain-lain. Karunya kasebut lamun subuh eueuh santri di lemur eta ngandelkeun aki-aki wae ngagaleong teu pararugu. Siga nu nyeri huntu. Halo. Teu gara-gara tinggal gugusi teriweuh. Asyallatu khairun minan nanna. Batu minan naon, minan nanna naon. Gara pengaruh telemong teh kitu. Santri berbagai macam kiroat muadzin sok gempar ke di lemur adan santri menang alati. Pelajari. Aidin wadan kieu. Allahu akbar. Allahu akbar. Cimahi. Ngeunaan keur ngaliwat. Aidin ukil. Allahu akbar. Allahu akbar. Calengka. Adeh nu kieu. Allahu akbar. Allah. Oh akbar. Kepada yeut wetan. Pamajikan nama lotot. Berarti nu sok adan subuh itu salah kina itu. Ya iya pengganti-pengganti naya ya insyaallah. Amin. Sing jarade ustaz, jarade ustazah. Neng ya. Istiqomah masantren amin. Saat dicena nu ngondang musibah, loba pemimpin sarak saraka memeh naik nu dipake politik, nempo ka nu laleutik, engges di luhur nu dipake politik, nipu ka nu laleutik. Ya. Ya Allah, mah hese geus 74 tahun merdeka ngabangun Indonesia teh hese loba ting rampok miliaran triliunan. Bener teh? Aneka tambang di mana-mana pang suburna negara Indonesia teh di dunia alhamdulillah teh geuning. Batur mah kabitaeun yang ngarempugan Indonesia, yang nyokot Indonesia, Belanda 3 tahun 350 tahun, Jepang 3 tahun setengah. Naon sababna beunghar Indonesia teh? Yang inten berlian aya minyak gas bumi araraya, sok tembaga timah araraya. Emas panglobana di Indonesia. Bahkan kamari dideteksikan ada 118 pegunungan Sulawesi dan Kalimantan mengandung emas. Can kabongkar eta gunung-gunungna, nulis di gua bongkaran mah Pongkor tah. Bogor, Jampang, Cimas, Gorowong we hanapna gunung teh. Dicokotan emas tah. Sekalina meunang kamari 60 kilo emas. Bahkan luncat tina kiloan. Atau Mas Barjo keur dagang baso direjeng ku masyarakat di kilo 60 kilo dah lintu Mas Barjo ya, bengharna Indonesia tuh itu berkah tuh si emas gotong gerak alhamdulillah. Tapi aneh nu sangsara mungkin belatak, nu miskin mungkin loba. Bener loba pemimpin sara saat ini ngondang musibah di Indonesia eta loba jelema geus ngahina ka ulama-ulama ahli ibadah. Silakan anda gak senang muharaman pun tanpa kamari anyar-anyar di Cikampek aja lah manja letuk iya Kang Haji kemana muharaman waktu itu nah Kang Haji muharaman dah tercetus nah tahun Islam depan merenan di zaman Khalifah Umar bin Khattab berarti Rasulullah ketos wapat Abu Bakar Siddiq ketos te ayah kunon ayah namanya digebiar-gebiar ayah tahun Islam Hijriah astagfirullah iya Aisyah ngaku Islam KTP Islam dari otak Yahudi iya ya kan salah deui mah ngagung-agung syiar agama urang, iwati urang umat Islam atuh. Leres teu? Nanaon Kang Haji?
maksudnya naon? Eta Kang Haji ngabrin jeung boros santri ka mana? Muharraman gebyar Hijriah. Uwet ditu na Kang Haji. Pan kuring teu enak dikitu geus disampeurkeun. Ente ngomongna dia. Ya Muharraman uwet ditu na Kang Haji, ari ente irah ti ditu. Pan mahuleng dikitu teh. Maksudna naon Kang Haji? Ari ente maksudna naon? Nya Kang Haji gebyar-gebyar Muharraman kan eueuh ti dituna. Ayeuna kuring nanya sia iraha ti ditu. Mawa naon sia ti ditu? Pangijeng sa sia ti ditu? Iraha sia rek ka ditu deui? Mungkin liur eta jelema dikitukeun ngahuleng. Kok Kang Haji jadi kitu? Bongana sia kitu. Atuh lamun mung dikitu-kitu nya ulah kitu. Tah kitu. Aing teu resep kana kitu. Makana urang dia ulah ih mani gitu. Silakan Anda gak senang tapi tolong mampu saling menghargai, betul? Kemana Muharraman? Ujang moal, moal Kang ah. Perasaan abdi can pernah ya ajaran kudu Muharraman itu ya teu nanaon sih. Ujang ke mana tuh? Abdi mah pada di bumi Kang ah, pada tadarus ngaos Quran. Saya Ujang, Ujang tadarus ngaos Quran. Berkah di kampung. Aduh Kang nuhun abdi didoakeun atuh akan nu bade Muharraman mudah-mudahan sing engkang berkahan Kang. Amin Jang. Doa fi doa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nikmat Islam lamun geus kitu. Saling menghargai perbedaan. Geus meujeuh na Islam teh mengedepankan ukhuwah. Loba mah loba, Indonesia teh Islam panglobana di dunia di Indonesia ngan kadakarang hese jadi kekuatan sabab Islam satu dengan yang lainnya mudah diadu domba. Kadang-kadang gerak beda kaos yang itu tatanya. Beda bendera, misalnya begeng, ustad jeng ustad. Ayah nukitu dia dia. Cekek. Atuh kumaha urang nu jadi umat nanuturkeun di luhurna para ribut wae para siawae. Anu tepuk tangan mah Yahudi bae tepuk tangan. Makana Islam Indonesia maratus pangloba-lobana Indonesia jumlahna di Indonesia lamun diaya keperang secara fisik Yahudi dunia mikir sieuneun. Saeu ternyata sapreman-preman orang Islam tato sing jelebakna awak lamun agamana Islam eta dihina eta preman hudang pangheulana. Bener teu? Sok tukang mabok cepribasana lamun agamana dihina Islam dihina tukang mabok ke hudang. Lah bongkar ya belum lah wae. Milu demo mamualingis bongkar aing mabongkana lah aing tara ibadah aing doraka tapi agama aing dihina dari doa aing lah jihad Allahu Akbar bari maboknya ho jihad kene entak sieuneun Yahudi dunia neangan cara halus naon carana tafarruq bainal ummah eta pelor nu disebarkeun di Indonesia memecah belahkan antara umat Islam. Sabab lamun geus pecah belah, lamun setengah hiji moal muncul kekuatan. Sabab munculna kekuatan gara-gara ngahiji. La quwwata illa bil ittihad. Tidak akan ada kekuatan tanpa persatuan dan kesatuan. Ayo urang saling menghargai perbedaan. Leres. Leres. Saat ini ngondang musibah di Indonesia lewat jelema resep nyariin masjid tapi mung ngarisian leres? Leres tak? Masjid pamewah-mewah pegede-gede musola pamahal-mahal si hese tercerah kircan boga masjid mereka rela paparasan di jalan ngagotongan gentong bawa kardus speaker di bawa lemparkan saja lemparkan saja he nyair mengatin apaan saya dilempar hatu nuhun anu para tengah ngalempar mudah-mudahan selamat di perjalanan anu tengah lempar mudah-mudahan nyara rungsep beres masjid di jiun eta nu mentan jariah di maa dia di jalan yang masjid oh ke masjid masjid resep nyiun tapi mung nah ibahula urang ker jaman letik masjid musola taju greon tina bilik jaman urang letik pak resep di lemur can aya listrik neon can aya naon cing cempor lentera tina bilik dinding naoge lantai na lain marmer keramik can aya alupuh awi nu dibelahan tapi semangat ibadah na masya Allah urang keur leutik ti asar kene geus init ka masjid moal minyak tanah 2 liter jang naon ngabeuleum musola lain udunan ka kiai mayar ngaji teh ku minyak tanah baheula mah 2 liter ka kiai kadang-kadang suluh kudunan ngaji teh nu naheula si eta samping di musala anu panggung teh anu hadapna kulah geuning
digirin musola ayah kebon, garung dipake arulin deket musola barudak, main gala, gatrik, main kastik, main karet, main boy-boyan, main yeye. Bener baheula mah eueuh di kaulinan nu karari itu tradisional, main gala, bener teh? Keur leutik urang inget 20 menit di kabeduk maghrib kiai datang kacarai wararudu ayo gerak pepujian dar kakulah wararudu naik kamu sholat mik ayah sepeker ayah toa nah digantungan na takal jamu nges gepeng listriknya dimana aki setrum aki dan cana listrik aki mikna lain nuki lain sepeker salon nubulit dibungkus kulawon dibengket ku karet menibase berbagai macam dejigong kumpul rame memeh maghrib masya Allah bari sederhana imah rareon tina panggung oge nya buya lemur belah ditu memeh maghrib wujud kidam bako mukhalafatun lil hawadisi temalan lemur belah ditu Rabbana ya Rabbana haneuteun memeh maghrib. Nah, ayo tadi lemur umat Islam masjid pamewah-mewah musola kade-kade pamahal-mahal memeh maghrib lain ngadege sholat budak lain kaset ngaji di setera etaku merabawa sholat ke masjid maghrib di sore bapak nanti init-init mulai lengit wibawa bapak anak mulai ngelawan kumacek anak nak bapak kita raka masjid hohnya namanya sadar nyai ngos terek mah tapi indung nang nitah ngaji lain nyekal Quran ke remote ke kie cecengiran sorangnya beda jeng baheula bapak jang kedap di maghrib samping mana kamar pak cana kalia kepeahna iya pak baju nanu rapi iya pak baju kokona hayo wudhu jini bapak hening ngali kemana sih pak urang ke masjid maghrib lami kene pak ti ayeuna urang berangkat jeng bapak bapak siap pakai samping iya eta tuturus ngarana alus bapak lain nita hungkul tapi pinter nyontohan yuk jeng bapak urang berangkat ke masjid hebat kalau gitu boga wibawa nyai ngawas prek mah dipakiai nak dipakiai prek diimah teprek mungkin mana di kamar Quran ayo di kamar ayo berjamah jeng mah maghrib di tengah imah aparkin sajadah nak gerah wudhu engal-engal Quran siapkan non si mah urang ngawas tos maghrib itu ngapalkin nyai bisi hilap tajwid jeng mahroj nak di Bandungan ke mah urang ngaji nepi ka isya beres sholat isya nyai nyetel TV ek nonton sinetron baik urang ibadah lah jeng mah ayo nak saya ibu kaputra gitu ibu gitu tuh eta masalah nama kabudak manita ngaji indung nama nonton TV bapak nanya gitu deui karena berjamaah tebeki bener pak mundi samper pangajian alesan nyeri sampean tecara ayah hiburan jauh ge kukurusukan komo lamun ayah wayang jauh-jauh ge diteang masjidemu sholat coreng cang tiluan ge ejeng tihang berarti duaan untung ya tihang hiji makana wayahna lamun didi anu nyen masjid bejaan panitiana ayah nama nyen masjid guru paloba-loba nyen tihang di jero ame katinggalina rempeg wae ya Allah hayang gaduh murang kali saroleh hayang indung bapana kudu soleh tiheun eta maksudna kudu mampu jadi contoh soleh tiheun pikeun anak da budak mah kos kacang pak ay kacang kumaha tutur tuturus apal tuturus pager awi ditanjem-tanjemkeun di kebon kacang jang ngaluruskeun kacang eta tuturus budak makos kacang kumaha tuturus tuturusan kusaha ku bapana sabab bapa-bapa nu boga tuturus kebon kacang indungna berarti kabage tugas kabeh tugas bapa ngalalempeng tuturus tugas ibu ngoredan kebon kacang ulah barala ting sok loba oray genep bulan sakali sunat koret yang bisa disim sok bae geus ya Allah ya Rabbana tuturusan yang sholat bapaknya geus make samping nyai ngawas indung nangis nyekel Quran kudu nakit itu sing mampu urang jadi soleh contoh bikin anak-anak urang pak bu sadayana amin ya Allah ya Rabban
Berarti gebiar Muharram kita di ayat ini tuh nak gebiar nama perayaan kia nama bina kaji, tapi Mahmudah ya mah. Nah Mahmudah teh Syekh Imam Syafi'i kullu ma uhdisa wa lam yukhallif kitaban aw sunnatan fahuwa minal bid'atil mahmudah. Setiap perkara yang tidak ada dari Nabi tapi tidak bertentangan dengan Quran, tidak bertentangan dengan hadis, itu disebut bid'ah terpuji. Ayo Muharraman, Muludan, Rajaban ngan sakadar cangkang, tapi kan eusihna mah ngagungkeun Kangjeng Nabi Muhammad. Jujur, gebiar Muharram teh jauh tina tahun Hijriah. Tahun Hijriah diambil dari hijrah. Hijrah siapa? Manusia satu-satunya yang paling istimewa, yaitu Nabi Muhammad. Panjang teh usulan Sayyidina Ali. Tahun Islam Hijriah teh, ketika Khalifah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu semakin banyak mengembangkan sayap Islam sampai ke luar negeri, ke mana-mana. Nyian persahabatan jeng luar negeri, orang luar negeri kemikirkan terkenal Umar bin Khattab pemimpin yang adil, sehingga banyak kepala-kepala negara yang mengirim surat ke Umar bin Khattab. Ngan Umar bin Khattab ngabalesan surat-suratna, nah sahabatna isin Umar bin Khattab can boga identitas taun. Sementara surat-surat di kepala negara sahabat mararake identitas tahun, ayo make tahun Kibti, tahun Miladi, tahun Masehi. Umar bin Khattab bingung hayang nyieun balesan surat ngan can boga ciri tahun. Usul Sayyidina Ali, ya Amirul Mukminin, atuh urang ge kedah gaduh tahun Islam. Cek Umar bin Khattab, kau lagi mikirkeun atuh urang ti mana ngitungna tahun urang? Kempelkeun sahabat sadayana urang musyawarah, nanaon ge kudu dimusyawarahkeun. Aya nu usul tos we etang tina kelahiran Nabi, terus dimusyawarahkeun teu mufakat, teu ditarima. Aya dina usul geus we etang tina wafat Nabi, dikumpulkeun dimusyawarahkeun teu ditarima. Geus etang taun urang tina Isra Mi'raj Nabi, dimusyawarahkeun teu mufakat. Akhirna Sayyidina Ali ngambil keputusan, geus teu kudu ribeuh. Ambil tahun kita dari hijrah Nabi Muhammad SAW. Umar naros nama kejanak tina hijrah, ya Ali, hijrah momentum penting pikeun Islam. Hakikat Allah nu ngabrangkatkeun, nu ngutus Rasul kudu pindah di Mekah ka Madinah. Tapi sababiahna eta alasana syariatna tina hikmah hijrah Nabi, Islam semakin nyebar ka mana-mana. Bahkan hikmahna hijrah Mekah mampu ditaklukkan, bahkan Islam nyampe ke seluruh pelosok dunia, nyampe ke kampung urang. Hikmah tina hijrah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi, sehingga urang moal poho karena momentum penting hijrah mulai berkembang na Islam kemana-mana. Maka kita kasih nama dengan tahun hijriah supaya ingat karena jasa perjuangan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya pan jasa Nabi urang bauh kana Islam teh, lamun daya perjuangan hijrah Nabi, Islam moal nyampe ka urang leres. Moalnya wudu-wudu acan, moalnya haram-haram, moal apal ka Allah, ka Rasulna, moal aya iman, moal hakikatna Allah nu mere hidayah taufik ka urang sadayana, tapi sababiah aya jasa perjuangan hijrah Kangjeng Nabi Muhammad. Jadilah orang yang baik. Bagaimana orang yang baik? Orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Sing bisa nyieun jasa ka batur euy, bari sataun sakali ge gebiarkeun dia hijrahna, ulah pinter ngadaharan jasa batur wae. Leres. Makana lengkah ibu bapa sadaya para santri para pemuda, sing jadi jasa, jadi amal soleh, sampeureun tabungan di poe kiamah. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Tapi sok sarjan kitu aya we eta nu melesetkeun cenah hijrah Nabi di Mekah ka Madinah gara-gara sieun ku Abu Jahal, gara-gara sieun ku Abu Lahab. Maaf, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan sosok manusia yang penakut ketika menghadapi musuh Allah. Justru ketika menghadapi musuh Allah, Nabi Muhammad adalah asyiddaa'u 'alal kuffar, tegas terhadap orang kafir. Bahkan puluhan kali perang Rasul selalu memimpin paling depan. Enggak sedikit dahi bercucuran darah, giginya rontok kena sabetan tombak musuh. Karena kalau perang Rasul selalu paling depan, asyiddaa'u 'alal kuffar. Tapi di balik itu ruhamaa'u bainahum. Rasul sayang, kasih sayang ditebarkan. Sok saja di Madinah tatanggana aya orang Yahudi, aya orang Nasrani. Orang Yahudi Nasrani merasa nyaman ketika bertetangga dengan rumah Rasulullah. Akhirnya nuntut hiji-hiji darah ratang ka Kanjeng Nabi, hayang dibimbing maca syahadat. Alhamdulillah.
Atuh eta cenah make ditinggalkeun Mekah, ditinggalkeun menuju Madinah. Allah geus ngatur strategi pikeun ngembangkeun sayap perjuangan Islam. Sok sanajan kitu memang aya kajadian, memeh hijrah Nabi, ancaman ti Abu Jahal. Abu Jahal teh ngumpulkeun tokoh Quraisy Mekah di hiji gedung pertemuan ngaranna Darun Nadwa. Tokoh Quraisy darah ratang, cik Abu Jahal, kaula ngondang anjeun, rek menta pendapat kumacarana ngeureunan dakwah Muhammad, aya nu ngacung. Kaula, kumaha? Tangkap Muhammad aya teh keneh ka imahna. Terus asupin ke penjara, tong dibere dahar, tong dibere nginum, engke ge maot kalaparan. Cik Abu Jahal, bagus ieu usulan. Ketika rek ditarima ku Abu Jahal, aki-aki di tengah nu milu rapat, ngacung. Teu satuju. Ngadadah kita aki-aki semangat. Saha eta aki-aki? Iblis nu nyarupakeun aki-aki. Cik Abu Jahal aya naon bah make teu setuju. Pikir ku sarerea. Lamun Muhammad ditangkap terus diasupin ke penjara, tong dibere dahar, tong dibere nginum dengan harapan maot kalaparan di penjara. Kabeh nyararaho, nu ngaranna Muhammad geus biasa lapar, teu aneh jeung lapar sabab tukang puasa. Cik Abu Jahal bener oge ya aki-aki. Gagal berat lamun kitu. Sade usul, kaula, kumaha tangkap Muhammad ka imana? Talian kana tonggong kuda, anterkeun ka leuweung, tinggalkeun. Engke ge mati disantap binatang buas yang ada di hutan. Cik Abu Jahal cocok. Ketika diterima eta aki-aki ngacung deui, teu satuju. Ya aki-aki deui bae. Kunaon tah? Pikir ku sarerea. Lamun Muhammad ada ditangkap talian kana tonggong kuda dianterkeun ke hutan dengan harapan geus ditinggalkeun ku urang didahar sapeh hewan. Leuhung lamun geus ditinggalkeun ku urang aya sasatoan ka dinya. Kumaha lamun aya jelema liwat ka leuweung? Tangih jeung Muhammad, ditulungan Muhammad, salamet Muhammad bisa balik nyerang ka urang. Cek Abu Jahal cerdas deui aki-aki. Engges abah boga pendapat teu? Cek eta aki-aki geus tong ese-ese kumpulkeun pemuda Quraisy Mekah bere pedang hiji ewang serang ke peuting kepung bunuh langsung mun daraekeun bah pemudana pasti daekeun naon sababna iming-iming saembarakeun sing sanu bisa ngabunuh Muhammad peuting ieu bakal menang hadiah 100 ekor unta berhasil moal pasti naon sababna pemuda urang moal mikir sanrek dibunuh tapi nu dipikirkeun hadiah 100 ekor unta. Cik Abu Jahal cerdas aki-aki. Kaula 10 unta, kaula nyumbang 10, menang 100. Pemuda ngabring daftar jadi pembunuh bayaran. Eutingna ngabring ngepuh bumi ke Rasulullah dikepung. Di dalam rumah berdua Rasul dengan Sayyidina Ali. Allah tidak membiarkan Rasulnya teraniaya. Allah ngutus malaikat, ya malaikat inhamira Muhammad. Hei malaikat kaula sabar Muhammad, keluarkan. Jibril lungsur. Cik Rasul, ayanan Jibril. Kalau diutus ngawal salira ayeuna kaluar ti bumi pemuda Quraisy Mekah rek kempung anjeun geus marawa pedang. Jibril kaula jeung Ali, Ali ajak kantong, ulah tinggalkeun bae sorangan di dieu. Seolah-olah Sayidina Ali rek diparabkeun eta. Cek Rasul kaula rek pamit heula, mangga. Rasul mayun ka Sayidina Ali, "Ya Ali, kamar kaula isian. Bade naon Gusti? Kaula rek kaluar jeung Jibril ayeuna. Pemuda Quraisy Mekah bawa pedang rek ngabunuh kaula ayeuna keneh di dieu. Ngan anjeun moal diajakan. Siap anjeun mayunan di dieu sorangan?" Kumaha cek Sayidina Ali? "Siap Gusti." Justru abdi hariwang ku Gusti, lamun Gusti ciraka wengi ieu, saha nurek neuskeun ieu perjuangan Islam? Tong khawatir ku Ali ya Rasulullah. Kalau seandainya Ali malam ini mati dikeroyok pemuda Quraisy Mekah, yakin ya Rasulullah, tenang ya Rasulullah, nanti muncul di belakangmu beribu-ribu Ali yang siap membela mu ya Rasulullah. Ya hebat nasidin Ali. La fata illa Aliya wa la sayfa illa Zulfiqar wa la sayfa illa Zulfiqar. Tidak ada pemuda sehebat Ali dan tidak ada pedang sehebat Zulfiqar. Siap mati membela ulama. Santri ge kitu. Mengawal guru kudu dihareup, gigir, ditukang, ngawal. Berkat ulah dijinjing ku guru. Santri nu ngajinjing. Ngawal kiai ceramah, mapai galengan sawah di lembur. Santri hebat. Nah cincin berkat dus opat biasanya atas opat ya tetek biasanya ih aing salah wae ngomongnya preman diharap megat hei kardus preman hayang kardus santri maju kiai mundur abdi nu mayuna hebat santri geganti Sayidina Ali ngomong ke preman coba-coba ente Noel guru saya maaf nu ngabales saya nu noel ente teu guru gelut urang sileu toel bae moal jadinya
Ih, sebel deh. Ya malahin ngawal kiai ceramah. Dipegat ku preman, pabur santrinya tihula, mau kardus, mau berkat. Kiai ditinggalkan di galengan sawah. Cik babaturan atas si santri, itu kiai tinggalin, gendai lah, diperkosa aja, gaya. Kiai digulung na galengan sawah. Begitu balik ke kobong, masya Allah, kardusnya sebalah tak, bakakak tinggal tulang, atas santri goblok nu gitu ngarang. Ih, amit-amit. Maka Rasulullah mibarang ke Ali, kamar kaula tempatan ku anjen, sok anjen sare di tempat tidur kaula, ia titip sorban kaula, ya. Rasul masingkan sorban warna hijau na kasedina Ali, pakai simbut ku anjen, sok anjen gerak ke kamar. Sayyidina Ali masuk kamar, diselimut ku sorban hijaunya Rasulullah. Rasul di tengah rumah, ngobrol jeng Jibril. Saur Jibril, siap gusti keluar, mangga. Ngan ulah waka dibuka panto ya Rasulullah, kunaon gitu, nyanak heula taneuh sakeupeulan panangan. Rasul nyanak taneuh, di mana eta taneuh? Di ruangan tamu Rasulullah, dalam rumah Rasulullah. Ternyata lantai rumah Rasul bukan keramik, marmer, granit, bukan, tapi taneuh ngebul. Diambil ke Rasulullah satu kepalan tangan, menurut satu riwayat kata Jibril, bacakan surah Yasin. Maka Rasul membacakan surah Yasin sampai kalimat la yubsirun. Beres dirinya dialungkan tanah keluar, datang angin, kena eta tanah ke pemuda Quraisy Mekah bula luar, ngadada kasirep singgah loler, bahkan endu jare dipatung. Sebagai Jibril, buka ya Rasulullah panto, tos aman. Dibuka panto, Rasul kaget, Jibril, iya lo manu ngagal loler, sa. Pemuda Quraisy Mekah nubade ngabunuh anjen, kunaon dia Jibril, disirep. Karunya Jibril, cager kendai. Masya Allah, karunya Rasulullah. Kajalah manu dolim, tewala kaya, karunya. Kumulyana akhlak Nabi mun sia sepu barok mah kitu geus gagal oleh nah cokel irungna hiji kawalati ai ayo sia aya nu kitu aya mun aya tatangga dolim ka urang pek dina hiji waktu eta nu dolim cilaka kumaha ceuk urang tuh kan teu kudu dititah puas bahkan anu ngawuduk segala rupa. Baca enak ngawuduk syukuran naon biasalah alhamdulillah tatangga tidak gor enu kitu Saur Jibril mungkin ge darah ramang deh gusti ayo cepat jalan. Rasul cepat jalan menuju Abu Bakar Siddiq sampai ke Jabal Sur aya gua sur lebet dua nana sareng Abu Bakar Siddiq. Allah diri ngabuktikan balasan tipu daya orang Quraisy Mekah dibalas ku tipu daya Allah wallahu khairul makirin dan Allah sebaik-baik yang membuat tipu daya dengan cara Allah ngutus laba-laba nutupan pintu gua sur dengan sarang laba-laba. Allah ngutus burung merpati nyarian sayang dina panto gua sur sehingga lamun ditinggali di luar moal percaya ayah jalmi di lebet atau rek lewat mana dicagerkeun deui pemuda Quraisy Mekah ditakdirkeun ku Allah calalager sing korejat ngagerebeg ka jero imah aya nu ngagoler keur sare begitu disikat ku pedang Sayyidina Ali nu ngorejat kan pemuda Quraisy Mekah mikir Ali bisa jadi penghalang urang rempugan wae urang talian henteu dibunuh Sayyidina Ali disiksa ditalian di nehji tiang di tempat kamar tidur Rasulullah SAW sabab pemuda Quraisy Mekah rek ngudak Rasul sieun kabur jauh teuing nyampe na ka Jabal Sur. Cek Abu Jahal masalah ya di gua ieu ya nyumputna. Cek pemuda Quraisy Mekah pikir rek asup jalan mana? Itu lawang geus katutup ku ramat lancah, berarti can aya jelema ka dia can aya. Abu Bakar Siddiq nguping di lebet gusti, pemuda Quraisy Mekah aya di lawang gua kumaha? Saur Rasulullah na jadi riwayat Abu Bakar Siddiq, ieu pancang bulan di luar, sinar bulan ka jero tembus sabab aya lobang dina dinding-dinding gua. Bisinararo ongin tip di luar, tutupan liang gua ku batu, ditutupan ku Abu Bakar Siddiq ku batu. Beres Abu Bakar, beres sadayana katutup sok calik deui. Abu Bakar Siddiq calik nyarone kana dinding gua. Di payuneun dinding gua anu di payuneun ku Abu Bakar Siddiq aya cahaya katingali. Disangka na eta lobang anu tembus cahaya bulan ti luar. Ku sabab ngaraos deket ku Abu Bakar Siddiq ditutup ku dampal sampeana. Ternyata orai eta. Panon orai, geclok macok. Hampir teriak nahan rasa sakit. Rasul kaget aya naon Abu Bakar orai gusti painten teh lobang nu ti luar cahaya bulan panon orai ieu dampal sampean abdi bareuh diangkat ku Rasulullah dampal sampean Abu Bakar Siddiq ditingali bekas patukan ular lalu diludahi oleh Rasulullah cerok diusapkeun make eta si perah orai kaluar sadayana damang deui perah orai eweh ku ludah Rasulullah sallallahu mungkin tidinya riwayatna mimitina aya ngajampe make ciduk.
tidinya pemitina. Ya iyalah, kesembaranan kiainya kau gelas. Ayat ini tu, pan sokai nu gitu ayahnya. Yai, enawan pun anak biaya we, sep 10 juta ngan canda mangkene. Terus kadi atuh nyunkeun berkah doa anak sugane dijabah abdi nyanak cai dina aqua. Kadi. Sangaranna Udin. Bin Jai. Jai. Ilang baja sadi. Udin bin Jai. Allah masyaallah. Syifa. Susah baja sadi. Udin bin Jai. Ya Syekh ya Allah. Atuh kudu ancang-ancang pan aing praktek. Jeung kiai inumkeun sawareh ka budak terus kompreskeun. Nuhun kiai sing diijabah, putra abdi sing engal sehat. Amin. Kiai bade pamit abdi, mangga. Ieu mah ala kadar bae kiai lah kanggo mese rokok. Ulah kikituan urang teh jeung tatangga ieu teh. Tatadi atuh. Semah balik kiai asup ka kamar dibuka eta amplop 3.500. Kiai langsung ngagledag pingsan jeung kiai nya hoki mah jeung reuhakna. Plecehan eta merkosa ustad. Ya Allah ulah gitu. Cek pemuda Abu Jahal di luar, gas berarti lain di dia, urang tinggalkeun bae ieu gua hasur. Begitu jalan ieu pemuda, ternyata aya suara cecak di sana. Cek pemuda kuras Mekah, cecing, aya naon? Cacak. Di mana? Jero gua. Hubunganana? Lamun aya cacak di jero ruangan berarti aya penghuni eta. Atuh esah deui penghuni saha asupna ti mana itu ramat lancah geus nutup kitu. Jang meyakin kapanasaranan nyokot batu. Babet, lamun aya jelemaan berarti ngaguak eta jelema. Dilempar itu pintu gua. Kena ke dahi Rasulullah SAW sampai berdarah dahi Rasulullah. Menahan rasa sakit Rasul sampai menggigit bibirnya, takut keluar suara. Abu Bakar Siddiq hampir loncat rek keluar ngahajar. Ditahan ke Rasulullah, Gusti geus keterlaluan ieu jelema. Kumaha Rasulullah? Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Mantak itu gitunya hoan Abu Bakar Siddiq kan antep. Cek pemuda Quraisy Mekah, wah sasaha, buktina eueuh nu ngaguak. Begitu sejauh saur Rasul, "Hei Abu Bakar Siddiq, naon sababna pemuda Quraisy Mekah mabet gua ka jero? Aya cak-cak Gusti. Di mana? Aya tanah atap gua, paehan." Di paehan ku Abu Bakar Siddiq. Tidinya marinan tah sunat mehan cak-cak. Urang baheula ku indung ku kolot nya, ai malam Jumaah, mawa karet. Asup ka kamar ngejepretan malam Jumaah. Oh, sunat mehan cak-cak. Sabab eta malam Jumaah ke di kamar rek aya penghuni. Nanon ge kudu aya riwayatna sia teh. Apakeun santri sia lumayan eta. 3 hari 3 malam Rasulullah di Jabal Sur dikiriman tuangan leuteun kusaha ku putri Abu Bakar Siddiq Siti Asma radhiyallahu anha. Sahabat yang lainnya mengetahui lalu nyamper Rasulullah, akhirnya berangkatlah Rasulullah Mekah Madinah hijrah. Manana jang urang naon hijrah? Simpelkeun bae geus penting teuing, tunggu jam 12:30 hiji. Hijrah jang urang minal kasli ila juhdi, tina kedul jadi rajin. Nu kadua minal bakhli ila sahi, tina pelit jadi berehan. Naon deui minal jahli ila ilmi, tina bodoh jadi boga ilmu. Khusus karaya resim kuring para santri keluar ti kobong ti pasantren hoyong manfaat ilmu hoyong ti ayeuna kudu alus akhlak jeung adab-adaban kana jadi guru. Maafnya sakumaluhurna ilmu anjeun masantren puluhan tahun kitab numpuk tilu gudang aya di imah lamun goreng akhlak kana jadi guru maaf moal aya manfaatna eta ilmu. Sabab aya keterangan al adabu fauqal ilmi, ari adab-adaban aya di saluhureun ilmu. Sing alus akhlak kana jadi guru. Kunaon santri baheula loba nu jadi ulama besar? Santri baheula loba nu jadi kiai masyhur? Sabab pinter ngajaga akhlak, pinter ngabeuli hate guru. Kiai kapungkur sawahna lega teu nyaho macul. Ceuk paribasana, santri unggal isuk nu moal pacul diurus sawah kiai ku para santri.
Kiai baheula loba kebonna teu nyaho melakna naon ketika rek muludan di pasantren. Cau ararasak. Ceuk Kiai, di mana Jang? Ieu cau pangirim saha? Ama ti kebon ama ku abdi di pelakan geuning kanggo muludan kabeuli hate guru. Kiai baheula kulahna loba teu nyahoeun aya lauk beak wae. Pan sero na di kobo. Kira ada curiga ya, ya mantan komandan sero di dia. Punten-punten mantan-mantan sero punten. Tapi rido eta guru rido naon sababna? Ketika guru butuh tenaga santri teu hese, sabab loba santri baheula nyamperkeun guru hayang dititah nawarkeun diri. Ajengan calik di payunan bumina pura-pura ngaliwat tika tebihan hayang digerok ku guru. Jang bager, ceng bager kasep ka dieu. Mohon ama henteu kerari weh, henteu ama pang ningalikeun di dapur bisa aya kumahaneun nya. Pang bersihankeun, pang umahankeun, pang rapikeun di dapur. Mangga ama hayang dititah santri baheulana. Beda jeung santri ayeuna. Nempo guru bijil di jero imah kaluar. Aya apa, aya apa. Sing grabeg kalalabuh asup kana bedug nu nyelap kana kokol. Santri tolol nu kitu. Nyet amit. Jaga akhlak. Guru ningarang butuh tenaga. Mun kaluar urat beuheungna gegerewekan aya santri teu di dinya. Tanu ngadenge malah nyumput teh kieu. Main game si goblok mah. Ih, amit-amit ih. Aya santri nu kitu di dieu. Aya teu? Teu aya nya. Alhamdulillah teu aya. Teu aya nu ngaku. Teu aya nu ngaku. Terakhir, sok sadayana pernah nguping sok ieu yang penyemangat santri gara-gara santri mahabbah cinta ka guru diangkat darajatna ku Allah. Baheula aya pasantren santrina 30 nu 29 rajin ngaji tapi nu hiji henteu. Kedul lain. Nurut ka guru sabab ku guruna dicaram. Eta santri nu hiji geus ngelek kitab rek ka majelis, ceuk ama ajengan. Ka mana Jang? Ka majelis pan ama ayeuna ngaos balagan ulah ngaji. Naon atuh ama abdi? Seseuhan baju ama. Nurut eta si santri. Init ka kobong nunda kitab terus berangkat ka imah ajengan, mumpul acuk ajengan kala lotor. Seksi nyeuseuh mahna. Batur ngaji mah namung gusrak we di kulah. Kan eta kulah panyeusahan deket jeung majelis, setiap ajengan ngaos kupingkeun rajin si sade tukang nyeuseuh. Unggal poe kitu. Dina hiji waktu ajengan ngutus santri nu 29 di jero majelis rek ngetes tauhidna, ngetes ma'rifat ka Allah. Pang neangankeun manuk ka leuweung santrinya, ngan eta manuk syaratna setorkeun ka ama kudu geus meunang mencit. Pencitna di leuweung ulah kanyahoan ku sasaha. Kartos, kartos ama hayu berangkat aya ka leuweung. Ngabring nu 29 ka leuweung. Si santri ngur nyeuseuh gura giru. Beres nyeuseuh susuhan dipoe-poekeun. Nyamper ka majelis talim kajengan nyamperkeun. Aya naon santri? Ama ari abdi teu dipiwaran ka leuweung, maneh mah cape geus nyeuseuh. Henteu ama teu cape. Bener, henteu abdi geus hayang atuh ka leuweung milarian manuk. Nyaho tugasna? Mencit di leuweung ulah kanyawan ku sasaha storkeun ka ama manukna kudu geus pae meunang mencit. Ah, susul barudak buru-buru. Ya si tuang nyeuseuh buruk ka leuweung. Singkat cerita du 29 geus datang ka jingjing manuk pararaeh getihan. Cekajengan, di mana mencitna? Na luhur tatangkalan ama tos kengeng ku abdi abdi naik kana tatangkalan ningali ka harep teh sasaha pencit buru-buru. Lulus. Ya di mana? Di jero guha ama aya guha di ditu manuk nakis beunang canak ka gua pencit ku abdi teh sasaha ama lulus. Itu mana? Hanapeun rungkun awi ama hayu di hanapeun tebing ama poek teh sasaha pencit manukna di dinya. Ka harti ku akal. Tojol tukang heuseuh mamol manuk hirup kemeh. Padiseungseurikeun ku babaturanana. Cek ajengan, eta kuran manuk teu pencit, teu bisa mencit. Tiasa mah atuh kuran teu pencit. Sieun, sieun kunaon? Sieun kanyahoan naik kana tatangkalan baru dak bisaeun ama abdi gentos ka dinya kan teu jadi. Ka guha, aya guha ge abdi ka dinya teu jadi mencitna. Hanapeun nukun awi ka dinya abdi ge teu jadi mencitna. Naon sababna? Pan saur ama ulah kanyahoan ku sasaha. Emang loba jelema di leuweung? Teu aya abdi jeung manuk. Atuh pencit bae. Aya keneh nu nyahoan ama ka mana aya lumpat abdi nyahoan wae. Saha? Allah ningalikeun wae ama cek ajengan geuning sia nu lulus mah.
Sok sanajan tarima tukang nyeuseuh eta si santri pangkatna tapi ma'rifat geus kana ihsan. Anta budallah ka'annaka tarah fa illam takun tarah fa innahu yarak. Ibadah anjeun ka Allah seolah-olah anjeun ningali ka Allah, tapi ingat anjeun mal mampu ningali ka Allah ngan Allah tetap ningalikeun ka arah anjeun geus ihsan. Ma'rifat bil af'al, bi ma'rifat bidzat. Lain ningali zatna Allah tapi dina hatena geus yakin arek cicing dinu poek, dinu sepi, dinu cang, dinu rame, hatena tetap ngait Allah terus ningalikeun. Subhanallah. Cek ajengan maneh nu lulus mah geuning, sok nyeuseuh deui biasa, nyeuseuh deui bae. Caritana ajengan rek ka Mekah, naik kapal laut baheula. Naik kapal laut 8 bulan deui. Ya cek ajengan jang, ayeuna preheula nya ngaji baralik heula ka imah saminggu mah diprekeun. Menta doa ka indung bapa maneh, ama minggu hareup rek berangkat ke Mekah naik kapal laut berarti 8 bulan urang moal panggih ceurik budak santri tukang nyeuseuh dikulah ceurik. Ngan memeh libur amarek mere wirid bisi balik ke lemur eueuh jembatan mentas walungan banjir baca ieu kalimat la tudrikul absar wa huwa yadrikul absar wa huwa latiful khabir. Si tukang nyeuseuh salah denge bari nyeuseuh oh eta jang mentas tuluy beukeuntul si arungkul dina gawir buntutna ngacir salah denge. Singkat cerita bubar santri balali ke lemurna. Begitu geus saminggu pere baralik deui santri ka Kobong hayang panggih jeung ajengan nurek ka Mekah. Barang datang ka Kobong kasampak ibu ajengan nyalira keur nangis. Ceuk santri, ibu ama di mana? Jang, abang geus berangkat tadi subuh ka Palabuhan. Ngagaur santri kabeh ceurik sabab teu sempet nyepeng nyium pandangan ajengan, teu sempet neuteup wajah guru, teu sempet didoakeun heula ku guru. Ceuk ibu ajengan, yang ka majelis wae ulah carerik di dia doakeun ama sing panjang umur. Nya pandalapan sasi moal penakeukeun bae kumaha tudang geus dipercepat pemberangkatanana. Nu 28 mah ka majelis tapi si tukang nyese tipe cintana ka guru lain deui beda. Kualitas cinta ka guru, si tukang nyese bebeja ka ibu ajengan, ibu abdi babade nyusul ka Palabuhan, sugane ka palaut nu gagap berangkatkeun jemaah haji teu acan berangkat. Aik naon kitu santri? Abdi mah hayang nyium heula parangan ama, hayang didoakeun heula ku ama, hayang neuteup heula wajah ama, sugan wae ka teuteup heula wajah ama. Ketika 8 bulan moal penak abdi di Kobong ama di Mekah, setiap inget abdi tiasa ngabayangkeun ama. Cek ibu ajengan bari nangis nah kumulia-mulia ting maneh susul jung ka Palabuhan sugan ka udang lompat si santri ka Palabuhan nyampe ka Palabuhan aya pengaman Palabuhan pak kapal laut nu ngaberangkatkeun eta jamaah haji di mana sandarna pak itu tuh di tengah laut geus berangkat tadi sajam tadi tuh laut tuh kapal laut tuh jauh ceurik si tukang nyeuseuh kuna kitu jang pun guru ka Mekah kan abdi teh acan penak heula abdi hayang nyium tanganna heula hayang didoakeun. Enggeus kumaha nyusulna atuh ah. Tong siawane mah ngojay. Si santri inget ieu tukang nyeuseuh. Memeh pere ngadenge wirid jang mentas. Langsung ngadeukeutan sisi laut. Cek si santri tukang nyeuseuh. Bismillahirrahmanirrahim ya Allah. Mugi Gusti ridho penakeun abdi sareng guru abdi. Abdi hayang nyium heula pun guru Gusti. Tul berkuntul sing arugul nagawir buntutna ngacir. Buat jeleng ka laut satpam pingsan. Oh disangkana meureunan bunuh juhri bunuh diri. Eta si santri loncat ka laut, teu tilelep malah ngambang sukunan napak di luhur laut. Lari. Satpam hudang begitu hudang eta santri lompat gelepek deui pingsan si santri lompat hudang kapal laut 10 meter deui rek keunarek nepirik deket aya hamba Allah muncul di dasar lautan serba bodas kaset jangkung ngajagaan eta si santri nu keur lompat. Assalamualaikum si santri punten pak. Waalaikumsalam ulah ngajagaan pak abdi keur hudang kapal laut. Yelah iya jin apa malaikat ya jalmi tukang nyeuseuh santri seketa hamba Allah jelema kue hebat-hebat ya ilmu na jelema bisa ngapak luhur lautan kek emang sih lupa mudah pun guru pada ibadah haji ngan abdi tacan penak heula ulama eta teh ulama besar guru abdi di pasantren abdi santrina abdi hayang nyium heula pananganna hayang didoakeun heula geus kitu mek balik deui ka Kobong teu sieun anjeun maot tilelep teu
sawab cinta abdi ka guru. Oke. Macanon ente dibere wiridan ku guru, kupun guru dibere wijang mentas, ieu kalimat natul berkuntul sareul gabir bututang ngacir ta eta. Cek hamba Allah asa karak ngadenya aing wirid model ki. Aya ge jang-jang mentas mah la tutrikul absor wa huwa yudrikul absor wa huwa latiful khabir aya ge eta. Henteu cek guru ge tul berkuntul eta. Yelah turikul absor, sok kira baca si santri maca, karena kelatu diri terlep si santri terlep dijinjing ku hamba Allah disalamatkan, gak nusia pakai nusia beda kitab jeng aing gini si santri tol berukuntul jelek gede tuh no abdi ya cek hamba Allah iya lain masalah tul berukuntul sapi siang ngamulyakin ulama Allah etanu diijabah doa anjen. Hebat kacinta anjen ka ulama. Tapi kan diangkat darajat anjen ku Allah. Hebat. Saya. Assalamualaikum. Leungit atas si hamba Allah. Si santri lumpat tinggal. Piur. Gebelesat. Tapi kan tangga nu di luar kapal laut. Dicekal budak santri. Naik. Begitu asup ke jero kapal laut. Ribuan jamaah calon tamu Allah. Ngaguruh talbiyah. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik ala syarika laka labbaik. Innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak labbaik Allahumma labbaik. Ya si santri ningalian hiji-hiji jamaah ama di mana tuh ama jabar ribuan celo di tengah ama ajengan keur kieu nyepeng tasbih geuning wauheun pan samping nu diangon anu diseuseuh kamari kumanehna BHS anu geus bolong di dieu da urut rokok da ajenganna ahli hisab. Tukang cek si santri ama ajengan keur tungkul di gua brublahunanana ku santri tukang nyeuseuh ama rewas ajengan juring rewas na mayat tukang nyeuseuh di jero kapal laut mantak disebut juring cek santri ama menit tega nyebut juring gabi murid ama tukang nyeuseuh atuh lamun santrina juring guruna naon. Lain aing maneh aya di dieu. Barulah di mana? Di kobong. Arek naon ka dia? Abdi teh yang pernah kelajeng ama, da abdi bakal pisah jeung ama 8 bulan. Abdi teh yang nyium heula pandangan ama, abdi hoyong neuteup heula wajah ama, abdi hoyong didoakeun heula ku ama. Jauh-jauh ti darat ka dieu, dianterkeun ku saha? Lompat ama. Lompat naon? Neluhur laut. Astagfirullah. Saya diam-diam menghanyutkan ngelehkeun aing ge carana. Aing ge can bisa. Teu boga ilmu di mana sih? Ari ama pan memeh pere abdi ngupingkeun bari nyeuseuh memeh libur ta ieu cenah di mana mentas cai eueuh jambatan sungai baca kalimat tul berkuntul sareungul da gabeh mun tetak acir ajengan mikir lieur ke. Sia apa aing nu sesat asa can peneh wirid kitu aya gelap tudri kuhul absor eta duka atuh ama ngan abdi memeh nyebrang laut nyuhunkeun ka Allah sing ridho Gusti penakeun abdi sareng pun guru ngambang nalu lautan ngambang teu sieun maot dileleb henteu ama naha abdi yakin hate abdi bakal penak jeung ama hoyong nyium heula pandangan ama nangis ajengan nyerucut langsung cek ajengan ngaku mulia-mulia tingjang tapi karela narohkeun nyawa hayang pangijeng ama pandalapan sasi moal penak jeung ama di Mekah abdi di pasantren merenan etos neuteup ama mah ayeuna ketika abdi di pasantren emut ka ama kabayang wajah ama. Jadi hayang naon, hayang nutup wajah ama ridho, sok nengak tutup wajah ama, ditutup si santri nyuruncut cai mata, guru na nyuruncut cai mata cinta guru ka murid, murid ka guru mahabbah hayang naon deh jang, hayang nyium pandangan ama, sok cium hayang naon deh, hayang didoakeun ku ama sing manfaat hirup maneh jang umat amin ama tos regreg hati abdi aina abdi badeh uih ka darat badeh uih deh ka pasantren ama sing sehat sing panjang yuswa assalamualaikum ketika si santri ngalawas teu bisa lempang leungeuna dicekel ku ajengan pageuh reka mana jang badeh ka pasantren deui ulah baturan ama ka Mekah milu hajian jeung guru subhanallah diangkat derajatna ku Allah. Baturan nama mewek we ngadu pa panjang-panjang leho di kobong. Hayang teu manfaat ilmu. Jaga akhlak anu jadi guru. Yuk urang muliakeun guru urang doakeun setiap waktu. Amin. Sakitu dalam cekap mudah-mudahan manfaatna. Wakun ahli ilmu tadi musamihan wakun li islahil fasadi nasihan.
Wa aslihil fasada bitamuli wa in badihatan fala tubadili. Kalau banyak yang salah tolong islahkan, luruskan, bereskan. Tapi kalau ada benarnya mudah-mudahan jadi manfaat buat kita semuanya. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.